Minangka kahat ka masyarakat, sajumlahing advokat Kota Bandung nyiagakeun pangladen konsultasi masalah hukum secara gratis pikeun masyarakat anu kapangaruhan ku virus corona. Liantik itu para advokat masrahkeun mang ratus-ratus masker jeung nasi bungkus salaku pangajak ka sesama pikeun nyinglar sumubarna virus corona. Sejumlah advokat Kota Bandung nyiagakeun pangladen konsultasi masalah hukum secara gratis pikeun masyarakat anu kapangaruhan ku pandemi COVID-19 atawa corona. Lian ti kitu para advokat oge masrahkeun mang ratus-ratus masker jeung kaolahan pikeun buka puasa ka warga salaku kahaat turta pangajak sangkan sarendeuk saigel nyinglar sumbarna COVID-19 atawa virus corona. Eta pangladen hukum gratis jeung kaolahan anu disaegakeun teh mangrupa kahaat para advokat Kota Bandung ka masyarakat anu kiwari ngarasa seuseuteun hirupna balukar tina sumebarna virus corona. Hubungan dengan pandemi COVID-19 dan juga menjelang buka puasa kantor hukum Yogi Gunawan peduli kepada masyarakat sekitar untuk ikut berpartisipasi di dalam memberikan takjil untuk buka puasa bagi umat muslim. Selain takjil apa aja yang diberikan? Jadi selain takjil kami membagikan juga masker. Sajeroning kitu warga nembrakeun dirina kacida kabantuna ku eta bantuan turta miharep pandemi corona sagancang nalekasan. Kami mewakili daripada warga RW 10 Kebun Pisang merasa kebantu dengan adanya sosial dari Bapak Pimpinan Kantor Hukum Pak Yogi Gunawan. Alhamdulillah warga merasa kebantu gitu. Ngaliwatan eta bantuan teh dipiharep bisa ngurangan bang balu masyarakat lantaran balukar pandemi corona ekonomi masyarakat beki seuseut. Yuana Kurniawan, Bandung TV.